Hei, aing boga aka ngan ngalumuk weh kos toko. Dipake kokos dan kok teu beuki meureunna. Bisa dibalik ulin tau amak wae ngolor ganggu wae. Terus diuk di dia tah. Bisa dibalik ulin tau amak wae. Cerita tuh aya masalah teh ulah amak teu pararugu aing keur sae kuat hudang siap. Lah, apa pura-pura teh nyaho, panggeus nyaho aing bawa ka ulinan, aing geus sedak wae di ditu. Mangalumuk wae hiji di dinya. Molor we. Adaik teh di ruhal. Ruhal lah yang naon. Aing moal hese-hese minta reungit we sakilo. Wah, amah ararane. Batu minta pangrunghal teh duit, motor, 5 minta reungit sakilo. Leuh ngeuna beli hakan. Aing lieur kumaha sial lah. Kunaon sia manca wae? Kos orai sinuk we. Ai sia ngomong paduhai wae. Keur mah aing para rusing. Ari ka cenah. Aduh. Sia kunaon di manca wae? Bangun boga masalah sia mah. Carita tuh kae kumaha teu mancona. Aing minta pangrunghar reungit sakilo. Biarin. Linu aing ngadengena. Makanya ho aing manu linu manu reuleuh di Balencong. Emang aya di Bagi aing sia aneh-aneh wae. aneh make keong seuri, lu botak dikuncir, saya tak karek aneh. Wah, dak keur mah aing parusing, lain mah resolusi, malah mamawa nu botak dikuncir, sekalian kebosihan ganong sia. Sia mah atuh aing karunya we ka sia manco wae kos bangkong. Nyo iya sia mah, tah kitu seuri ulah manco. Dak sia aing teh sada ngadenge teu. Teu sa ngadenge. Teu teh ngadenge da. Cacing aing ngamuk. Aya kakan sia. Sia mah teu ngarti ieu eta mun teh Tuh ngomong aing lapar mah kudu alasan segala rupa. Heugedeung aing nyokot teu lah. Maka itu tuh aing lapar. Tah ranganan tah. Tah kitu atuh. Kau yang dibukanya? Bagus amat. Ayo kue naon? Sigi opat kieu aing kos hebong. Ngeunah ieu hakan we bang ngomong sia mah. Mun adik kue ngasaan. Coba aing hayang. Ih, sebel tapi ngeunah ieu mah. Ngonyoh manis. Ya nyanet aku lah cing wae. Oh aing ah. Gayung. Ayo ngon. Ayo nang yo. Cuma buka. Ini eta jelema lapar. Coy ini saan. Oh, nah, selain jurang malolor sepenting oge, gak neng kun masuk mau bangkong namanya hujan. Jurang malolor. Geuning eta topo aya adatan. Lah balik ah, balik. Ayo balik ah. Yuk. Aing balik ya. Sama kata suku mau bukan aku majikan.